Loba deui aing. Fuckboy mantan fuckboy mah. Mereka kemana ya? Nah, ulin deh aing ngomong. Oh, itu tuh. Aya. Ceng manggih saya kan tuh. Manggih. Di mana? Keur ngeruk banget. Ngeruk naon nyeruk? Ngeruk. Duit gitu. Jelas ya. Tuh, saya kan tuh aya tuh. Sini nanya ya no. Leo going lah sih ya. Halo, mantap. Naon? Kalau iya datang sendirian. Kalau iya mau saya. Berarti sia tadinya mau bertanya. Wih, mantap. Suruh buka itu. Sia we ta. Saya mau pakai botak. Sia botak ta. Cek, cek. Oi, mik berdua aing. Mik lu sia. Leo going. Sia kemana bae sia? Hah? Kemana bae telepon po? Sia bagus kemana bae? Aing telepon po sia, sia kemana bae? Gue pasang gini ya tadi. Bang pakai rontok. Saya ada salah pakai sampo eta. Hah? Salah pakai sampo. Nah, saya sunlight. Salah pakai iya, rinso. Sunlight. Rinso mah jeung geus. Hah? Nyaho teuing. Ini kapan bersihnya nyapu gini ya? Tempatnya kotor banget. Banyak daun. Naon datang ka dieu? Teu nyaho. Bagus ya ka dieu nu naon? Teu nyaho. Teu pabaruguh siserian bae ti dinya mula leumpang ka dieu. Teu nyaho. Edan sih mah asli. Teu nyaho nggih. Oh, geus sih teu nyaho mah. Oh ya, teu nyaho jeung teu nyaho. Kumaha eta? Teu nyaho. Teu nyaho ieu. Teu nyaho. Teu nyaho. Mejur. Leo goeng sia lah. Naon ya? Nang teu nyaho. Geus ya, geus belum bikin delek-delek memang delek tuh jeung sia tuh tah. Tolol. Jongor sih ya mah. Tuh. Tuh. Len. Itu mana? Tuh. Gedang. Astagfirullah. Cik, aku tuh nyaho itu. Lah gedang. Tuh, deh, itu tuh. Itu teu kajeung sia. Baong sih mata sia mah baong. Mana, Kak? Tuh, itu tuh tuh. Woi, eta mah naon? Gedang. Teh, duit. Ya mulut amat. Jangan minta duit, minta duit. Duit, duit. Ini nih duit nih, nih, nih. Tuh itu sia. Ini teu kajeung keneh we tuh. Mana Kak? Mana? Tuh. Astagfirullah eta. Di heuh we. Herang ngaburi nyai. Heuh nyai. Ini mah gedang bae ieu gedang. Heuh we. Buh, mantap pokokna mah. Set. Aing kudu kumaha yeuh? Sabar kan lah. Isin aing. Isin. Isin. Teu pede. Kadang kadang. Naon nya ieu? Duh. Aduh. Ya, bere kos kieu aing. Siapa isi? Wah. Bener Kak. Wah, pede aing make ieu mah. Itu sih dong ti benen. Bebatok sia. Ya, gerang cabut ngeri tuh. Pede jasa aing pede yeuh. Wah ya. Eueuh Kak. Itu aya aya keneh tuh mumpung keur nyapuan keneh. Nyapuannya nak? Heuh. Boh nyapuan jukut. Tadi aya adina ente duit dong buah. Terus tadi bere. Dikepung. Kepungnya? Oh, make sapu. Tangan lah. Hah? Weh, siap. Semoga berhasil. Doakan saja. Dengan itu. Ulah ngatik pakai ide, metik. Dan pakai lembit. Baloon sama budak. Dibobol daek bae. Jeung ku aing ieu. Itu mah edan bener edan mah. Budak kumis baplang. Sok aing seuri. Datang seserian sorangan. naon di dieu? Telepon bae beuki moal jukut. Nyapu lah ini. Mau bantu emang? Bantuannya? Iya. Neng, boleh kenalan nggak? Ngapain ngajak kenalan, kan udah kenal. Lah masa aing poho ya? Mantan kamu, masa lupa sama mantan? Di mantan mananya? Asa loba cewek aing mah. Pan aing fuckboy, mantan fuckboy aing mah. Nah, gedang. Ih, itu tuh. Biar aku tanya mantan keras deh sia. Di saya mau tanya aja. Sok lewan, lewan. Bilang atuh ih. Fokus nyapu aja dulu ayo. Ya udah. Tar, tar. Yuk. Teh, tak duit, teh, tak duit, ai sia bolot amat. Jangan minta duit, minta duit. Eh, manok. Yuk. Lah masa aing poho ya? Di gini ya.